Mah aing ieu rek ngajailan si koplok ieu. Ngarungsingkeun pisan ka aing ieu. Di kamari titi heula. Rungsing we tulang anjing teh. Ku aing ieu ayeuna mah ieu. Tah naik kana tanggal buah tah. Pan ieu deh heueuh. Jailan geura. Ya anjing pisan. Tuh si tulang anjing datang ka dieu ieu. Koplok pisan. Hei, kunaon atuh? Ya aing teh euy, aya buah hiji di luhur. Aing teh hayang ngarujak ci pangalakeun euy lah. Da jiga nu nyiram anjir. Bukan nu nyiram goblok nu nya awewe wae. Gantar atuh, gantar lah. Untung ku gantar dia naik atuh. Hese aing geus kolot mah teu bisa naik aduh. Urus sakedeung plok. Tuh aya di itu di luhur tuh naik ka Ini dieu luhur tah. pisan atuh. Moal sok tah naik ka dieu sa ka dinya. Sok buru. Yuk aing ngajedog di dieu. Ini lupa ini. Ada dong moal mana naon. Aduh. Wah, ya goblok tah. Goblok ya. Goblok ya. Anjing. Anjing semua aing sia. Goblok. Anjing goblok anjing. Polong sia. Lamun teh dipolong digegel ka Anjing. anjeunna.